Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hari Ahad di Pondok Pesantren Nurul Hasanah Wal Huda bertepatan dengan tanggal 27 November 2022 atau tanggal 3 Jumadil Awal 1444 Hijriah, mulai kajian kitab Syarah Hikam karya Matan Hikam adalah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Al-Mukri, saya Haji Syarif, alumnus dari Pondok Pesantren Miftahul Huda Manonjaya Tasikmalaya. Anu bade dikaji ke urang adalah Syarah Hikam anu pinggirna dikarang ke Syekh Abdullah Asy-Syarqawi mensarahi kitab Hikam karya Syekh Ibnu Athaillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Hikam kalawan ngalap barakah penyebat jenengan Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maha murah, sifatna Allah Ar-Rahimi anu maha asih. Alhamdulillah ari sadaya jenis puji anu obat lillahi eta tetep kagungan Allah Rabbil Alamina anu mangeranan sadaya alam. Wa shalla sareng muga nambihan rahmat saha Allahu Gusti Allah ala sayyidina kajungjunan urang sadaya Muhammadin tegasna kanjing Nabi Muhammad wa ala alihi sareng kakulawargina kanjing Nabi wa sahbihi sareng ka sahabatna kanjing Nabi wa sallama sareng muga masihan kasalamatan Allah Subhanahu wa taala ka kanjing Nabi, ka keluarga sareng ka para sahabat. Amma ba'du. Anapun sabadana maos bismillah, alhamdulillah, sholawat sareng salam. Fayaqulu maka ngadawu saha al-murtaji jalmi anu ngarep-ngarep ghufral masawi kana dihampurana pirang-pirang kagorengan. Abdullah bin Hijaji al-Khalubi, tegasna Abdullah al-Hijaji al-Khalwani, al-masyhur anu masyhur bisyarqawi ku Syekh Syarqawi. Hadihi ari ieu anu hadir dina hate takidatun eta pirang-pirang kait catatan-catatan latifatun anu lembut ala hikamil arifi ngajelaskeun hikam kagungan jalmi anu ma'rifat al arifi billah ka Allah Subhanahu wa taala. Sayyidi tegasna jungjunan urang sadaya paduka mulia Ahmad bin Athaillah Asy-Syaikh Ahmad bin Athaillah qaddasa muga ngabersihkeun Allah sirrahu kana siratina Sayyid Ahmad bin Athaillah wa qasduhu sareng ari tujuanana itu al-arifu billah Sayyid Ahmad bin Athaillah biha ku ieu takidat fil ghalibi dina galibna khitabul muridin, atau ulangi wa qasduhu sareng ari tujuanana Syekh Ibnu Athaillah biha ku ngarang kitab Hikam fil ghalibi dina galibna khitabul muridin eta ngahitoban jalma-jalma anu keur ngamaksud kabeh hoyong kana kariduan Allah as-sadiqina anu bener kabeh wa talqihim jeung naikeunana muridin ila maqamil irfan kana maqam kema'rifatan. Bayan bagi maka penting lana pikeun urang sadaya an naftasira
kana yen ngaringkeskeun urang sadaya ala bayani maksudihi kana ngajelaskeun anu dimaksud ku al-arif billah Sayyid Ahmad bin Athaillah bihasabil imkani ku ngitung-ngitung kakongangan semungkin sebisa mungkin. Para pelajar urang sadaya dina ieu waktos bade mengkaji tentang fan ilmu tasawuf. Fa ilmu tasawufi min ajallil ulumi qadran wa a'zamuha mahallan wa fakhra. Ilmu tasawuf termasuk ilmu yang agung anu tinggi derajatna, tinggi kedudukanana, tinggi keagunganna. Wa asnaha syamsan wa badra. Ilmu tasawuf adalah paling matahari yang paling terang benderang dan rembulan yang paling terang benderang. Ilmu tasawuf termasuk lubabus syariah, saripati syariat. Nu salat maloba tapi saripatina terkandung dalam ilmu tasawuf. Nu sok maca Quran loba saripatina tersimpan dalam ilmu tasawuf. Anu berakhlak, anu sodako, yang punya jabatan tinggi seueur tapi tetap saripatina terletak dalam ilmu tasawuf. Wa huwa lubabus syariah. Ilmu tasawuf adalah saripatina syariat. Wa minhajut tariqah. Ilmu tasawuf termasuk jalan tarekat. Ketika ilmu tasawuf sudah dikuasai, wa minhu tashruqu anwarul haqiqah, maka akan bersinarlah terang benderang cahaya daripada hakikat. Ilmu tasawuf anu bade dikaji ku urang mengambil daripada matan hikam anu dikarang ku Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nama asli beliau sesuai tercantum di awal adalah Abil Fadl Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim Ibnu Athaillah As-Sakandari, atau kita biasa menyebutnya saha Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau lahir pada tahun 648 Hijriah atau bertepatan 1250 Masehi. Berarti lebih 700 tahun kitab ini telah dikarang. Beliau lahir di As-Sakandari atau Al-Iskandariyah, sebuah kota besar yang ada di Mesir, anu dibangun ku Dzulqarnain Al-Iskandariyah. Di surat Al-Kahfi tercantum cerita Iskandar Dzulqarnain, seorang raja yang sebagai malikud dunia wal akhirat, raja dunia dan akhirat. Soalnya menguasai dunia, Al-Iskandari, Dzulqarnain Al-Iskandariyah, dan menguasai kemarifatan. Wafat As-Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari pada tahun 1309 Masehi. Berarti usia sekitar 59 tahun. Yuswa Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Anjeunna sebagai murid daripada Abu Abbas Ahmad Ibnu Ali Al-As'ari Al-Mursi, murid dari Abu Hasan Asy-Syadzili. Berarti urang sok sering mendengar Abu Hasan Asy-Syadzili, tah eta teh guruna guru menurut Ibnu Athaillah. Atau berarti ia Ibnu Athaillah sebagai tokoh sufi di Thariqah Syadziliyah, termasuk tokoh sufi di Thariqah
Syadziliyah. Mazhabna menganut mazhab Imam Maliki. Anjeunna sapriode sareng Ibnu Taimiyah. Saterasna tercantum sarah kitab hikam adalah Abdullah bin Hijaji Al-Khalwani, dikarangna Al-Masyhur disebutna atau Abdullah As-Sarqawi sebagai pensarah daripada matan hikam anu ku urang bade dipelajari. Selanjutnya sebelum kita masuki materi-materi bab anu berkaitan jeung tentang hikam, maka kita terlebih dahulu mengetahui tentang mabade ilmu tasawuf. Mabade mukadimah kabagi dua. Hiji aya mukadimah ilmu, kedua aya mukadimah kitab. Mukadimah kitab sudah tercantum barusan dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mengenalkan pengarangnya yaitu Abdullah bin Hijaji Al-Khalwani dengan masyhur Abdullah As-Sarqawi sebagai catatan-catatan mengomentari kitab matan hikam. Eta berarti ya disebutna termasuk muqaddimah kitab. Aya deui muqaddimah ilmu. Dikarenakan ieu kitab membahas tentang ilmu tasawuf, maka kita terlebih dahulu dianjurkan untuk mengetahui mabadi ilmu tasawuf. Inna mabadi kulli fanin asal al-hamdu wa summa samra persiapan Osman ayat 10 nyawa patokan benaran rejeng buah wafadluhu anisatum wawadiu istindaru musalimu kaunggulan nisana memenangkan ngarang panyokotan ukun kasarinya masabiru wabadu bilmari tafah wamandawodani aja sarofa masalahna cukupnya sawarena jamanunya okabetan tumulyana. Selanjutnya membahas mabade fan ilmu tasawuf, memperkenalkan tentang ilmu tasawuf anu 10. Kahiji adalah hadduhu, definisi ilmu tasawuf. Menurut Asy-Syaikh Al-Junaidi, huwa ayyumita kal haqqu anka wa yuhyika bihi. Ari ilmu tasawuf teh nyaeta ayyumita kal haqqu, Allah mematikan dirimu sendiri. Jadi ketika orang merasa mati, merasakan hidupnya Allah, itulah sudah mencapai ilmu tasawuf. Rasa kita itu sudah mati. Dalam artian mati bukan tidak ada keinginan. Setiap keinginan diakselerasikan bagaimana menurut perintah Allah. Wa yuhyika bihi, yang kedua adalah Allah menghidupkanmu dengan Allah. Jadi lamun urang ramena geus rame ku Allah, motivasinya adalah motivasi Allah. Pijakan kaki kita selalu dalam jalan Allah,
keinginan kita sesuai dengan perintah Allah, berarti orang sudah mencapai tasawuf. Nah, definisinya ayyumi takal haqqu angka wa yuhyika bihi. Allah mematikanmu daripada dirimu sendiri dan Allah menghidupkanmu dengan Allah. Jadi hiji, matikan keinginan orang, kabeh sesuaikan dengan keinginan Allah. Hidup ia dalam dunia, hidupkan dengan Allah, bukan dihidupkan dengan dunia. Eta salah satu menurut Imam Al-Junaid. Atau yang kedua lebih ringkas, antakuna ma'allahi bila alaqah. Kabuktian anjeun beserta Allah tanpa ada ikatan-ikatan kepada yang lain. Jadi hati yang telah kasahungkeun ka Allah hungkul. Cantoran kita hanya satu, hanyalah Allah. Berarti eta tos leres. Dagang motivasina adalah Allah, belajar adalah Allah, berdakwah adalah Allah, salat ge naon tujuanana Allah, kabeh ge Allah. Berarti eta geus bener. Berpolitik tujuannya Allah, entas bener. Nu kadua kumaha definisina? Antakuna ma'allahi bila alaqah. Kamu beserta Allah tanpa ada ikatan-ikatan kepada selain Allah. Jadi ka Allah hungkul. Eta anu kadua. Atau definisi yang ketiga, ciri tasawuf mah kieu. At-tasawwufu mabniyun ala thalathi khisalin. Tasawuf itu dibangunnya dengan 3 hal. Satu, at-tamassuku bil faqri wal iftiqar. Hiji, berpegang teguh kepada kefakiran. Maksud kefakiran adalah selalu membutuhkan pertolongan Allah. Teu pernah beunghar, teu pernah asa pang pinterna, asa pang kasepna, asa pang geulisna, asa pang luhurna. Eueuh perasaan eta. KBG iftikar, butuh saja lagi. Jadi hiji ciri tasawuf sudah terbangun mah, lamun menurut sebagian para ulama adalah at-tamassuku bil faqri wal iftikar, ketika sudah punya perasaan dalam hati fakir. Fakir dan merasa fakir. Butuh we ku Allah. Rek macul butuh ku saha? Ku Allah. Padahal mah bisa cek asa butuh ku Allah. Rek ngaji padahal mah bisa ngawurut teh geus lila pasantren teh. Butuh we ku Allah. Keung bisa salah. Al-faqru wal iftikar. Rek salat butuh ku Allah padahal mah geus biasa. Orang masalah di lila 20 tahun semuanya bisa-bisa. Orang para ahli sufi itu pernah merasakan saya bisa. Al-faqru wal iftiqar. Anu kadua wa tahaqququ bil bazli wal isar. At-tahaqquq menyatakan, merealisasikan bil bazli, jiwa pemurah. Sok berehan. Wal isar mengutamakan orang lain. Jangan bisa. Jadi tidak pernah memperhitungkan untuk diri, tapi selalu memperhitungkan orang lain. Bil bazli memberikan kemampuan, wal isar mengutamakan orang lain. Anu katilu adalah watarkut tadbir wal ikhtiyar, meninggalkan berpikir dan ikhtiar. Milih teh geus tara milih ayeuna mah. Kumaha cek Allah we. Dan milih lagi karena naon? Karena Allah. Jadi itu pernah milih. Palingnya berpikir teh mikir kumaha ieu alus cek Allah. Lain berpikir memperhitungkan secara materi. Bukan berpikir memperhitungkan untung dan rugi secara duniawi.
Jadi tarku tadbir, meninggalkan berpikir untuk diri sendiri. Wal ikhtiar, meninggalkan ikhtiar, memilih untuk diri sendiri. Semuanya berpikir dan berikhtiar supaya diakselerasikan dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lamun orang sudah terbangun ciri tasawufatil hiji, selalu merasa fakir ku Allah. Kedua, selalu memberikan dan mengutamakan makhluk yang lain. Katilu, meninggalkan berpikir dan berikhtiar untuk diri sendiri. Dalam artian berpikir dan berikhtiarnya hanyalah untuk Allah. Dalam artian bagaimana menurut baiknya cek Allah. Atau salah. Oke, atau ciri naki wasupil sodik. Orang sufi yang benar itu adalah alamatuhu ayyaftakiru ba'dal ghina. Ciri hiji merasa fakir setelah kaya. Adi aina mah kapan merasa teh urang tenang we, bapak beunghar. Tuh, kapan? Setelah ngaji tasawuf ulah kitu. Duh, abdi mah fakir ya Allah, nyungkeun bitulung. Teu pernah merasakan tenang kok orang majengan ieu. Teu pernah eta butuh we ku Allah. Ayyaftakiru ba'dal ghina, merasakan kefakiran setelah kekayaan. Kedua, wayadhillu ba'dal izzi, wayadhilla ba'dal izzi, merasakan hina setelah mulia. Teu kene-kene geus ngaji luhur asa pamuliaan. Katilu wayahfa ba'da syuhrah, hayang nyumput setelah terkenal. Lamun kabari mah hayang viral, tapi setelah ngaji tasawuf mah hayang nyumput. Sudah ditembongkeun ku Allah. Da Allah nu nembongkeunana. Tapi hati mah teu pernah ingin terkenal. Jadi kadek ketika orang belajar ilmu tasawuf, tasawuf untuk mengolah jiwa. Lain jangan mengatur perilaku. Lah urang mah kene-kene alim terkenal, moal dilaipkeun da bisi terkenal. Eta kadek jiwa mah wayahfa ba'da syuhra, selalu ingin menyembunyikan diri, tidak ingin viral dan terkenal. Atau salah, wa alamatu sufil kadzib, salah sekali lamun aya sufi seperti kieu berarti eta mah supina sufi bohong. Satu, ayastaghniya ba'dal faqri, merasa punya apa-apa setelah fakir. Dalam orang boga sekarang hati kade lain berarti kaya. Perasaan punya, tenanglah. Mobil ayah, tenanglah. Beas ayah, tenanglah. Sawah lega, tenanglah. Lamun punya ketenangan eta berarti ngaranna sufil kadzib. Kedua, atau merasa wa ya'izza ba'da zilli, merasa mulia setelah hina. Eta ge ciri sufil kadzib. Atau wa yastahiru ba'dal khafa, merasa masyhur setelah menyembunyi. Eta ge saminya. Sami. Jadi ilmu tasawuf itu adalah tentang pengolahan jiwa. Saterasna tentang membangun ilmu tasawuf ada sebuah kaidah, sidqut tawajjuhi masrutun biqanihi min haitsu yardahul haqqu ta'ala. Sidqut tawajjuh, benarna menghadap ke Allah, masrutun min kaunihi min haitsu yardahu ta'ala, disyaratkan dengan hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kade urang tujuanana hayang diridhoi ku Allah atau perilaku urang kudu benar-benar dalam hal anu diridhoi ku Allah. Maka Allah ngadawukeun wala yarda li'ibadihil kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Wala yarda li'ibadihil kufr, Allah tidak meridhoi hambanya dalam kekufuran. Naon kufur? Berarti kebalikanna urang kudu tahqiqul iman.
menyatakan keimanan. Berarti tidak bisa dibangun tasawuf tanpa keimanan. Maka kudu iman kan. Meskipun hati murni lah orang itu mah hatinya saja. Kade, iman mah teu bener, hatina bener ge. Perasaan bener hatina iman mah teu bener. Nah hadis na Quran me wala yarda li ibadil kufr. Anu kadua wa in tashkuru yardahu lakum. Jika kamu bersyukur maka Allah akan meridhoi kepadamu. Kudu syukuran. Nah maksud syukuran berarti falazima al-amalu bil Islam, mengamalkan keislaman. Berarti simpulnya dibangunnya tauhid tasawuf itu adalah di atas keimanan dan di atas syariat keislaman. Jadi kudu eta nya kade ulah ngan saukur membahas kemurnian hati sementara iman tadi bahas. Berarti bahaslah sesuaikan dengan ilmu tauhid. Kedua, amal pun tadi bahas kade ilmu. Lamun urang mengaji ilmu tasawuf, pelajari dulu ilmu fikih. Maka ada pepatah kata para ulama kumaha man tasawwafa walam yatafaqqah. Sareng faqad tazanda. Barang siapa yang bertasawuf tapi tidak memakai fikih, barang siapa yang bertasawuf tapi tidak, maka dia telah nyata kafir zindik. Maka dia telah nyata kafir zindik. Anu kadua, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf. Barang siapa yang mempelajari ilmu fikih, tapi tidak bertasawuf, faqad tafassaq, maka dia sudah fasik. Salat mah osok ngan teu ngarti ilmu tasawuf, tujuan salatna kalah ria. Dosa tadi gitu. Dosa. Tinggalin kitab Sulam Taufik, termasuk maksiat adalah riya. Maca Quran mah maca Quran ngan ingin terkenal. Tuh kan jadi fasik. Anu katilu wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaq. Barang siapa yang menyatukan keduanya, antara tasawuf dan fikih, faqad tahaqqaq, maka sudah nyata sempurna iman. Jadi orang mempelajari ilmu tasawuf adalah untuk menyempurnakan keimanan. Maka hubungan amal soleh dan tasawuf itu penting, bagaikan hubungan ruh dan jasa. Ari syariat mah eta manaon jasa. Hirupna mah nyata kunaon kuruhani. Berarti hidupnya amal itu dengan rohani. Maka hubungan ilmu fikih dan ilmu tasawuf bagaikan hubungan jasad dan arwah. Arwahna nyaeta ilmu tasawuf, jasadna ilmu fikih atau syariat. Mata kurang sok salat kade tasawufan, tawadhu, ikhlas, khusyuk, kade samarakna. Teu cukup ku salat. Kudu jeung ilmu tasawuf. Anu kadua adalah maudhu sasaran ilmu tasawuf. Satu adalah az-zatul aliyah, dat Allah. Membahas tentang dat Allah. Baik menggunakan dalil atau lamun anu maqamna maqam geus kelas tinggi mah bil musyahadah, atau kelas agak tinggi jika urang kelas luhur pisan para waliullah dengan maqam iyan ainul yaqin, maka adalah bahasana naon zatullah.
Atau ayat ini menurut sebagian para ulama, wa qila mawdu'uhu an-nufusu wal qulubu wal arwah. Sasaran pembahasan ilmu tasawuf tilu hiji membahas nufus, nafsu, membahas pengendalian diri, ulah sampai diri sakahayang. Kedua adalah wal qulub, mengolah jiwa. Katilu adalah arwah, mengatur ruhani. Jadi ngatur naon tasawuf tilu, hiji mengatur jiwa, mengatur hati, mengatur ruhani. Nufus, qulub wal arwah. Atau lamun teh awal jadi naon selain ilmu tasawuf 4. Membahas datul aliyah Allah, nu kadua nufus jiwa, kedua tilu qulub qalbu hati, keempat arwah roh. Katilu wadi peletak pertama tentang ilmu tasawuf adalah tentu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ilmu yang diajarkan oleh Allah langsung bil wahyi wal ilham. Siapa di antara para sahabat anu pertamana membahas tentang ilmu tasawuf? Wa awwalu man takallama fihi wa adharahu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan Hasan Basri mengambil daripada Sayyidina Ali. Wa ummuhu ismuha khairah maulatun li ummi Salamah zaujin Nabi. Juga ibuna Hasan Basri nyaeta maula peperdekaan milikna Ummu Salamah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau ibu bapakna Syekh Hasan Basri yaitu saha Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit. Wa abuhu Zaid bin Sabit yang wafat pada tahun 110 Hijriah. Ya menyambung sampai sekarang ilmu tasawuf berkembang. Masih banyak kalau diceritakan, diambil daripada kitab Iqazul Himam fi Syarah Hikam. Keempat, nama ilmu tasawuf disebut adalah ilmu tasawuf. Naon asal suku katana? Para ulama ikhtilaf dina ngamustaq lafaz tasawuf. Kahiji aya nu mengatakan tina sofa hartosna kebersihan jiwa. Anu kadua aya dinyebutkeun deui tasawuf tina sof. Berarti sof hartosna barisan. Saf pertama. Jadi orang-orang hebat anu depan barisan besar, depan terdepan. Atau ketilu diambil daripada tina sufi. Asani minas sufah al-qafa, bisa diartikan di punduk. Punduk sufa. Soalnya punduk mah lentur. Jadi orang-orang anu tasawuf mah kudu lentur, bisa ka mana wae. Ulah jadi tasawuf teh umpamana sarana merengkel, imana bubu, lain kitu anu tasawuf mah lain. Motorna tawadhu, tarakana mobil da tasawuf ieu mah. Kade ilmu tasawuf itu adalah lentur, sufah lembut. Kayak anu lembut. Ka mana bae hayu, mudah beradaptasi, boga ilmuna. Rek jadi pejabat hayu, geus siap ilmu. Rek jadi petani hayu, da sok biasa macul ge. Rek ngawuruk hayu, da geus ngaji lila masanteun lila. Jadi lentur, pokona jadi naon bae ge. Fasufi hayyinun layyinun. Orang sufi itu harus lentur, gampang, mudah ka mana bae ge hayu. Dalam hal kebaikan. Nu penting di mana wae di dinya ya Allah kan. Orang tasawuf menjadi diartikan naon
punduk, bisa diartikan punduk. Anu kaopat atau tasawuf teh diambil daripada sumpah. Manqulun min supatil Masjid Nabawi, para ahli sumpah. Zaman Rasul aya ahli sumpah. Sumpah teh atasna saung-saung atawa emper-emper masjid. Santri-santri Rasulullah, Rais Amna adalah Abu Hurairah, kita kenal teh. Ngadamel tenda-tenda, saung-saung di depan masjid Madinah. Tah anjeuna anu merintis eta oge kata tasawuf diambil daripada ahli sumpah. Maka Allah menceritakan tentang ahli tasawuf adalah wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Kudu sabar anjeun beserta orang-orang yang selalu beribadah pagi dan sore yang mengharapkan ridho Allah. Cing saha perintah ahli sumpah. Santri-santri Rasulullah anu ngadamel gubuk-gubuk di emper-emper Masjid Madinah, ahli sumpah. Atau terakhir kalimat tasawuf diambil daripada kata sifat. Annahu minas sifat iz jumlatuhu ittisafun bil mahamid wa tarkil asafil mazmumah. Soalnya tasawuf adalah membahas tentang sifat-sifat anu halus jeung sifat-sifat anu goreng. Anu kalimat sumber pengambilan ilmu tasawuf adalah mustamidun minal kitabi wa sunnah wa ilhamatis sholihin wa futuhatil arifin. Hiji bersumber tina kitab Al-Qur'an, kadua tina sunnah, katilu ilham orang-orang soleh, keempat futuhatul arifin, terbukanya sifat putuh para arifin. Jadi Allah Ta'ala dari ayeuna ge masih kene wahyu sudah berhenti tapi ilham tidak pernah berhenti. Ide-ide cerdas mah belum berhenti. Melalui malaikat Jibril tugaskan untuk memberikan ilham. Jangka para arifin mah disebutna teh memberikan futuh. Jadi futuh mah geus terbuka hatinya, geus marifat eta. Tah tidinya sumber. Mata ia kita berikan adalah termasuk ilhamus sholihin, ilham untuk orang-orang soleh, atau ilham di Allah yang keluar daripada orang-orang soleh. Nyata Syekh Ibnu Athaillah. Kata-kata ide-ide anu aya dina kitab ieu hikam adalah futuhatul arifin, jiwa terbuka daripada kewalian para arifin. Maka aya sebagian para ulama nu nyaurkeun sami'tu al-faqih al-banani yaqul, Syekh al-faqih al-banani anjeunna nyaurkeun kadat hikam Ibnu Athaillah an takuna wahyan. Hampir-hampir hikamnya Ibnu Athaillah itu adalah sebagai wahyu. Ngan teu beunang sebutkeun naon mah wahyu, paling enggak teu sebutan naon ilham. Walau kanatis salatu tajuzu bi ghairil Qur'an la jazat bi kalamil hikam. Andaikan salat boleh berbicara tanpa Al-Qur'an, tentu ku hikam leuwih meunang. Tapi kulantaran teu meunang babacaan selain Al-Qur'an atuh tetep bae ulah maca naon hikam teu meunang. Jadi sumber pengambilan ilmu tasawuf adalah dari Al-Quran, Al-Hadis, ilham orang-orang soleh, dan futuhat jiwa-jiwa putuh dari para arifin. Anu kagenap hukum syara, kumaha hukum mempelajari ilmu tasawuf. Menurut Imam Ghazali, innahu fardhu ainin, hukumna fardhu ain. Soalnya orang teu pernah kosong daripada aib dan penyakit. Kadang-kadang hati teu ikhlas, kadang-kadang ingin terpuji, kadang-kadang aya jiwa pemalas, kadang-kadang aya nafsu duniawi, banyak.
Maka orang penting mempelajari hukum fardu ain, mempelajari kitab hikam. Salat teh penting, tapi kurang penting. Sing ingat salat teh keur ibadah ka saha? Ka Allah. Teh lebih penting mah. Aya teh cing kudu boga perasaan ibadah ka Allah dina salat aya teh. Teh aya rukun salat aya teh. Teh aya. Teh aya. Aya salat teh kudu ikhlas. Aya teh dina salat. Aya rukun salat. Teh aya. Meskipun ada sebagian ulama anu nyaratkeun sahna salat adalah harus ikhlas. Tanggapan eta teh ilmuna memakai ilmu tasawuf, maka hukumna fardu ain. Fardu ain. Maka saur Imam Asy-Syadzili, man lam yataghalghal fi ilmin hadza mata musirran al-kaba'ir wa huwa la yash'ur. Lamun jalma teu terkatungkul disibukkan dengan ilmu tasawuf, khawatir maut dalam keadaan melakukan dosa besar secara tidak diketahui. Jadi palaur urang teu loba dosa tapi teu merasa loba dosa. Eta nupang khawatirna. Mata penting urang belajar ilmu tasawuf. Wa haitsu kana fardhu ainin yajibu safaru ila man ya'khudhuhu anhu iz urifa bitarbiyah wastaharat dawa'u ala yadi wa in khalafa waladai. Dikarenakan ilmu tasawuf ieu hukumna fardu ain, maka wajib berjalan untuk mengambil ilmu ini dari orang yang benar-benar mengetahui tentang ilmu tasawuf. Maka kurang belajarnya, alhamdulillah. Ketujuh, masail atau tasawwuru masailihi. Gambaran-gambaran masalah ilmu tasawuf itu seperti apa sih materi-materinya? Materi-materi tasawuf, bahasa tasawuf adalah berputar sekitar tentang ikhlas, tentang sidqi, jiwa jujur, tentang tawakal, tentang zuhud, tentang wara', terang ridho, tentang taslim, tentang mahabbah, tentang jiwa fana, tentang baqa, tentang zat, tentang sifat, tentang kudrat, tentang hikmah, tentang ruhaniyah, tentang basyariyah, tentang ma'rifatu haqiqatul hal, tentang dan banyak yang lainnya. Insya Allah kita akan kaji dalam kitab karangan Asy-Syaikh Asy-Syarqawi ini, insya Allah. Ayat bab-babna insya Allah dibahas. Anu kadalapan keutamaan belajar ilmu tasawuf. Faqaddama anna mawdu'ahu az-zatul aliyah. Dikarenakan ilmu tasawuf adalah membahas zatul aliyah dan Allah, berarti ilmu tasawuf pun termasuk ilmu yang paling mulia. Syaraful muta'alliq bi syarafil muta'alla. Kemuliaan anu nyantel tergantung anu dicantel. Lamun urang nyantel na ka Allah, berarti urang jadi kabawa mulia. Lamun ilmu berkaitan dengan Allah, maka ilmu tersebut pun menjadi kabawa mulia. Kasalapan nisbatuhu, hubungan ilmu tasawuf dengan ilmu yang lainnya. Fahuwa kulliyun laha wa syartun fiha. Ari ilmu tasawuf adalah menyeluruh kepada seluruh ilmu dan syarat dalam seluruh ilmu tersebut. Idla ilma wala amala illa bisidqit tawajjuh ilallah. Orang belajar ilmu tasawuf, orang belajar ilmu fikih, teu make tasawuf teu bener fikih. Orang belajar jurmiyah, tujuanna teu bener tasawuf. Nah, orang pinter sombong teu bener tasawuf. Berarti ada ilmu hubungan antara ilmu tasawuf dengan ilmu yang lainnya mah adalah kulliyun laha, mencakup kepada seluruh ilmu, wa syartun fiha, dan syarat dalam seluruh bidang ilmu. Jadi tetap
syarat bidang ilmu ge makin tasawuf. Mata kina jurmia ingat pengarang kitab jurmia Syekh Son Haji. Ketika selesai mengarang kitab jurmia, Syekh Son Haji beristikharah. Karanganana langsung dialungkeun ka lautan. Andaikan kitab ini ikhlas karena Allah, maka mudah-mudahan ulah pasti. Tercantum di ujung kitab Al-Jurumiyah. Tapi lamun andaikan teu ikhlas, biarlah kitab ini hanyut. Base, acak-acakan, aut-autan. Dan pada akhirnya kumaha? Teu bahas diangkat deui teh satotol-totol acan. Terbukti dalam kitab ilmu nahwu pun menggunakan ilmu sufiknya ada. Apalagi anu sanesna. Mata wa amma nisbatuhu minal ulumi fahiya kulliyun laha wa syartun fiha. Hubungan ilmu tasawuf dengan yang lainnya adalah tasawuf adalah ilmu yang menyeluruh dalam seluruh ilmu dan syarat dalam seluruh ilmu. Coba lamun dokter teu make ikhlas kumaha? Wah, geus teu bener lojosna ge teu ikhlas mah. Kacau, mata tetep aya tasawufan ilmu naon. Atau menurut ilmu Syekh Sayuti, nisbatut tasawuf minal ulumi ka ilmul bayani ma'an nahwi, yakni huwa kamalun fiha wa muhassinun laha. Hubungan ilmu tasawuf dengan ilmu yang lainnya bagaikan ilmu bayan dengan ilmu nahwu. Dalam artian ilmu tasawuf sebagai penyempurna, kamalun fiha wa muhassinun laha. Jadi kabeh ilmu ge disempurnakan ke ilmu naon? Ilmu tasawuf. Mata penting urang belajar ilmu tasawuf. Atau menurut Syekh Zarub sami bae nisbatut tasawuf minad din nisbatur ruhi minal jasad. Hubungan tasawuf daripada agama bagaikan hubungan ruh dengan jasad. Ari jasad nama adalah agama, rohani nama adalah tasawuf. Ari ibadah nama dibahas tadi kunaon? Ku fikih, ngan ngaruhanian ibadah mah kunaon? Ku tasawuf. Ibadah teh nu tanggah wae aya, nu luak lieu bae aya, nu galau bae aya. Palebah mana letak mana bedana? Bedana adalah dengan ilmu tasawuf. Jadi lamun tasawuf mah lamun naik mobil supirna tambah kalem, teu adu teu ugal-ugalan, semakin lembut, semakin soft. Lamun nganabel mobil, duh mani bagus, disilakna manis, kursi hebat, manis, tadi semakin bagus, itu tasawuf semakin hebat. Terakhir adalah faidah ilmu tasawuf, tahzibul qulubi wa ma'rifatu alamil ghuyubi, membersihkan hati dan mengetahui alamul ghuyub, alam-alam gaib. Atawa au taqulu samratuhu sakhawatun nufus wa salamatus sudur wa husnul khuluq ma'al makhluk. Faidah atau buah tina ilmu tasawuf adalah satu, sakhawatun nufus, jiwa pemurah, bageran hati. Kedua, salamatus sudur, selamat hati. Lamun teu sok boga perasaan teu ngeunah ku batur, teu ngeunah kaluhuran ku batur, sok kadang-kadang goreng ka batur, ciri can make naon? Tasawuf. Lamun urang geus pagi jeung jalma teh yang ngadoakeun we ieu mah. Tah ciri geus make tasawuf. Cuek keneh. Can tasawuf cuek keneh mah. Anu katilu adalah husnul khuluq ma kulli makhluk, alus akhlak dengan seluruh makhluk. Ulangi, faidah samroh tina ilmu nahwu, tina ilmu tasawuf adalah sakhawatun nufus, pemurah jiwa, salamatus sudur, selamat hati. Tilu, husnul khuluq ma kulli makhluk, alus akhlak.
Ilmu tasawuf ieu teh sebetulnya teu bisa ditransfer secara online, teu bisa. Teu bisa di-share teu bisa ilmu tasawuf. Seperti tadi di antara penggagas ilmu tasawuf adalah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dekat dengan Rasulullah. Atau Zaid bin Thabit sebagai putra angkat Rasulullah. Dan seorang orang para waliullah pun biasa nama adalah menerima ilmu tasawuf langsung daripada orang-orang yang soleh. Maka ayat kata-kata para ulama, wallahi ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflah. Sekarang kumaha? Wallahi ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Demi Allah, ma aflaha tidak akan pernah bahagia. Man aflaha, orang yang mencapai kebahagiaan, illa bisuhbati man aflaha, terkecuali berteman, berbarengan, bergaul, bermusahabah dengan orang-orang yang bahagia. Di lamun ari pangannu bahagia teh babarengan jeung zaman bahagia tadi. Santri babarengan jeung kiaina jadi naon? Bahagia jadi kiai. Anu teh mah moal bisa jadi kubarengan kusubah. Umar bin Khattab PDB babarengan jeung Rasul. Coba jauhan Rasulullah mau jadi khalifah. Jika orang kan jauh dari Rasul terjadi khalifah. Jadi kudu aya suhbah. Mata teu aneh kapungkur